Gawe atuh lobo. Loba nya. Euy. Hari mungkin. Ngaranna teh Uama R ningenan. Y O itu cik tuliskan atau panjangkeun ngaran batur ganti-ganti we ieu mah. Bebeb geuningeun eta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anjir, mana cabah Lagi pada naon? Nah, lagi duduk aja. Arek miluan mah Kemana? ngonten. Geus kolot rek naon kudu ngonten-ngonten. Seni sia teh. Emang bisa ngontennya? Atuh bisa. Arek miluan. Kalau kapolongo dia. Arek miluan mah Wah, sing aya kahayang atuh sia teh. Kayang mah aya itu. hayang mah loba. Daripada sing lalumuk siga tai kebo. Ya teh alat ngontennya teh. Tuh heueuh sia teh demplung. Capai itu loba itu kayang mah. Hayang lo bakene. Hayang nyanung ya teh. Anak-anak muda yang enggak tahu seni kos salaria. Tahu seni itu tapi carana nu hese jeung praktekna. Tak ieu heula yeuh. Keuman lah ku sia. Nanti ku sia teh dilegleg. Ini teh apa ini teh? Eta teh buah holbi. Holbi, Oh. gitu sih warnanya holbi makan biasanya kuning. Ah. Gengrong galin. Sotoy sia. Ya. Gengrong galin. Heeh. Ini mah kalau nggak salah buah sao ya. Buat tenggorokan teh urun. Sao itu mah sao Jepang. Rek karek ngising heula nya beli heula. Oh, jangan ngising Eh dulu. sia atuh. mah meluan. Moal. Oh. Di dieu we jeung aing Udah atuh. di sini ngobrol-ngobrol sini. Sini. Aduh. Kurang konten di dieu. Coba peragakan kontennya, Bah. Engke heula atuh Pengen sabar. Tahu, pengen tahu gimana cara-caranya ngonten gitu. Ini teh buah naon? Eueuh kanyaho sia Wah, mah. sao Jepang ini mah. Holbi. Heuh meureun tenggorokan teh meureun sok tenggorokan meureun. Astagfirullah. Coba. Eta mah kadongdong. Biasanya kan ada di sini nih yang jatuh. Ku si eta sok dileg-legan. Tanyo beteungna. Nih. Kayak gini buahnya. Ya, enak tuh dimakan, enak. Ieu mah kayak- lain buah nu kieu mah. Apa? Biji. Biji apa ini? Hei. Ieu mah Buah. buah mah ieu. Mangga eta teh teh nyaho holbi mah kanyaho sia mah. Mangga naon jeung ngaranna? Mangga muda. Amis haseum teh meureun. Heeh, nano. Heeh. Sak geus lila di dieu. Ah, setengah jam mah meureun. Tari-tari saya Bah nungguin apa? Arek miluan ngonten teh. Ah, kumaha carana? Atuh arek joget, arek salto, Arek shopping. Heula atuh. rada nyeri cangkeng mah. Ya, materi contohan meureunan kumaha sok aneh. Boga kamera teu. Kamera kumaha? Ih, Atuh HP we atuh. heueuh boga teu. Teu. Ih, ngomong ngarek konten, cenah HP teh dibawa. Atuh sugan sia boga. Heueuh coba. Aya. Heeh. Kumahakeun? Tahu. Pasangkeun atuh. Sampun. Kumaha? Astagfirullah, ieu teh omong ngarek konten. Tapi teu bisa. Atuh pancenah. Peragakan dulu, peraga dulu di sini. Oh, kumaha? Jika model ieu ngarek konten teh yeuh. Allahu Akbar. Sok peragakeun tah Ayo, nu peragakan alus dulu. ini mah tah. Eta aya gambar monyet. Mana? Eta Atuh aki eta meureunan. Ah, aneh. Tuh. Nya. Lagi leug tuh. Tuh. Nya. Ya, heeh. Ah, joget atuh kumaha praktekna ieu. Heueuh nyaho teh sia. Atuh teu nyaho nya tah meureunan. praktekin dulu biar pada Karena blog sugan. Eueuh Ya. kanyaraho pisan. Atuh henteu ieu keur naon mah mawa nu kieu atuh. Ubar kabuhulan keuman. Inum caina mun kabuhulan. Udah aja buang aja lah, buang itu mah. Buang, Ieu mah kudu buang. dekah. Teu nyaho. Tuh. Oh, atuh rek balik kitu mah. Ah, di.